Allahumma ya qadi al hajat, Allahumma ya qadi al hajat. Ayat ieu sebagai pangbeberah ka Kanjeng Nabi, pangbubungah ka Kanjeng Nabi, panenang-nenang ka Kanjeng Nabi saat Kanjeng Nabi berjuang dakwah, ngajak umat nyampaikan risalah. Begitu ku Kanjeng Nabi disampaikan risalah teh, horeng umat teh buta mata haten. Sekitu dibere wahyu, kadele kehadiran ku orang-orang kufar Quraisy, kufar Quraisy harita. Tetapi geninganan inkar karena ajakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kelantaran tugas Kanjeng Nabi ti Gusti atau terus we ti mulai main samar toel-toelan ngajak. Didatangan ku Kanjeng Nabi setiap jelema ditoel diajak kebelah dieuna langsung dor tu dor ti imah ka imah Kanjeng Nabi. Cacian jeung makian pohara terhadap Kanjeng Nabi. Belah dieuna ajakan-ajakan Kanjeng Nabi mun dipresentasikeun matina 100 paring nu iman hiji dua. Tapi tugas si Allah makin kenceng terus bae. Watu cacian jeung makian terhadap Kanjeng Nabi nu baheula Kanjeng Nabi disanjung-sanjung waktu can diangkat jadi rasul, julukan ge Al-Amin. Jelema nu jujur nu adil nu terpercaya, tapi ketika diusik diajak iman ka Allah, iman ka anjeunna sebagai rasul Allah, tetap baik dicarekan, dicaci, dimaki, diciduhan Kanjeng Nabi. Kebelah dieuna Kanjeng Nabi teh rek diheru biru, dibunuh Kanjeng Nabi rek dibunuh. Ngan Kanjeng Nabi nama atuh numaenkeun lalakon ti Gusti Allah, atu disalametkeun ku Gusti Allah, tapi sahabat-sahabat nama jang deuleun tinggalikeun ka urang nu hirup di akhir zaman, nu disered, anu digantung sahabat teh, nu disiksa sahabat teh ku gara-gara iman ka Allah, iman ka Kanjeng Rasulullah. Anu disetrap di jero imah ku dulurna, ku indung, ku keluargana. Macem-macem cerita anak-anak. Anu melarikan diri tiriungan keluarga, sehingga loba kesulitan para sahabat nu iman ka Allah, iman ka Kanjeng Rasulullah, timbullah ngayakeun aksi hijrah pertama ka Habsyah. Saking tekuat-tekuatna penganiayaan terhadap jelema-jelema anu iman ka Allah, iman ka Kanjeng Rasulullah. Urang waku hari kapan, waduh adem ayem. Urang mah nikmat jasa kuari eueuh nu kuah, eueuh nu kieu. Tentrem urang mah hirup teh. Di negara Indonesia mah menurut berita pang aman-aman najeng, pang tentrem-tentrem najeng, pang nikmat-nikmat na, sehingga loba julukan Indonesia adalah surga. Yehe, Indonesia mah surga tuh, masya Allah. Hujan lain bae tangkal nu dipelak jukut, nu teu dipelak jaradi. Hujan gede, lauk ambalaya lantaran urbanisasi lauk ti empang ka empang.
banjir jadi waruh perpindahan masya Allah mantak di Cilongok mah santri ngarep-ngarep hujan gede baik lumayan jagnyana jumbo ambalaya tekudu meli lauk tuh pokoknya mah di Indonesia masuk kuari urang dek ngaji baik wah anu kukumaha dek sholat bae di musola di masjid eueuh anu macem-macem dek zikir bae urang eueuh macem-macem ieu di Indonesia sabalikna dek main kartu bae de eueuh anu kieu kitu main gapleh bae ti subuh datang ka subuh de eueuh nu ku anu kieu aman di urang mah kebablasan aman datang ka pamarentah korupsi sugan aya nu negor-negor eueuh biasa berjamaah korupsi aman di urang masya Allah Indonesia teu pernah aya kadenge penyiksaan-penyiksaan di urang mah aya ge aya Kristen asup Islam disiksa ku keluargana lumpat aman aya ge kafir di tengah-tengah Buddha asup Islam aya sebagian anu disiksa lumpat aman malah kabla dieu na mah arara aman agama teh komo di Jawa di Salatiga masa imah teh bapa Kristen indung Buddha anak Konghucu incu mah kitu Hindu saimah macam-macam nu hiji Islam bahasa Allah nu hiji salat Allahu Akbar nu hiji tunggu bae bahasa Allah nu hiji hailula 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 atuh geus bae biasa bae masalah jadi di jero imah loba musala ngon masing-masing ieu urang lah bercerita Kanjeng Nabi baheula masyaallah terus penganiayaan terhadap Kanjeng Nabi terutama ke para sahabat-sahabat luar biasa geus puguh ka carita nu disered nu disered langsung ku jelema nu disered make kuda anu ditindihan ku batu sakitu panasna luar biasa urang carita Ki Bilal bege dibalangkeun diseret ditindihan ngan sakadar babacaanana hu Allah hu Allah Ki Umar disiksa kitu keneh berbagai sahabat-sahabat ngayakeun hijrah pertama saking teu kuat di Mekah ka Etiopia kacaritakeun Kanjeng Nabi ge dititah hijrah ku Gusti Allah ka Madinah hijrah Kanjeng Nabi sakumaha diceritakeun ku urang unggal muludan teh berangkat jeung Sina Abu Bakar Siddiq kitu ge eta teh kapan susumputa kudu nyumput heula di luhur gunung turun berangkat geus ditarungguan lah ku urang Madinah sahabat nyarusul ka Madinah susulundupan nyelendep nyalametkeun agama imah ditinggalkeun onta ditinggalkeun embe ditinggalkeun harta ditinggalkeun nyalametkeun agama jauh lalakon Mekah Madinah teh 900 km zaman baheula ditempuh kudu make onta sabara poe sakabawana ku onta eta ge julundup berangkat peuting mun sakira-kira kanyahoan ku bangsa kafir ditebas dibunuh lain seetik nu dibunuh di tengah jalan dibayang-bayang ku urang nu pamajikanana teu iman ditinggalkeun cinta tinggal cinta deudeuh tinggal deudeuh ka pamajikan lantaran berbeda agama ditinggalkeun mulia amat sahabat ninggalkeun nu dipake ka cinta tetapi cintana leuwih tibatan cinta ka eta ka Allah tinggalkeun anak bayangkeun ku urang anak anu gede anak nu sasapihan anak nu orok anu meujehna butuh perlindungan bapakna ketika teu iman indungna perebut anak anak ditinggalkeunkeun bae aing mah anak sabodo padahal masa anu teu deudeuh jeung nya asih ka anak
lantaran keur meujeunna jadi kembang mata, keur leng-leng nu disusuan, lantaran indungna mempertahankan anak, berangkat bae anak ditinggalkeun, harta ditek nyalametkeun agama. Urang mah diimah ka majelis nyalametkeun agama beu ku ngawuduk heula. Samsu heula, kopi heula, beuh datang ka majelis ge atuh ngopi deui. Ya Allah, ya Rabbi, orang di jero nama lain nyalametkeun agama. Ni imah dicarekan ku pamajikanana. Aing bunga denge kokoprak lah jak yang lain. Deres gede lompat ke pengajian. Ieu nyalametkeun agama poar. Masya Allah. Jadi eta tanah tinggalkan, imah tinggalkan, pamajikan anak tinggalkan. Daun pamajikan anu iman salakin teu salaki tinggalkeun. Wabeh ditinggalkeun. Sakabawana ku onta sapira onta tuh perbekalan teh berangkat ka Madinah. Masyaallah. Nu mantak disambut ku urang Madinah, Anshor nyambut Muhajirin. Disambut dengan baik, dua tangan terbuka ku sahabat Anshor di Madinah. Keistimewaan sahabat Anshor, masyaallah karim. Ditanya boga pamajikan teh henteu mau pamajikan teh henteu nu boga dua pamajikan dimikeun hiji paneta hebat jasa sahabat Anshor mah tina sawarena cinta ka Allah, tina sawarena tetenger jelema nu bakal asup ka sorga Ubul Anshor. Lantaran ada deuleuh sahabat Anshor mah tanya mana naon keahlianana ieu waktu di Mekah teh? Kami mah tani tuh sawah kula tuh tanah kula. Bagi dua jang mana? Lain dibagi diinjemkeun, dibikeun. Anshor. Mana naon waktu di Mekah ieu? Kalau ka bisa teh jeung pagawean kula mah dagang. Yeuh duit kula. Tah boga duit sakitu dagang los. Iyalah Anshor. Masya Allah. Hirup tentrem damai antara sahabat Muhajirin nu hijrah ti Mekah ka Madinah jeung sahabat Anshor anu pribumi. Masya Allah, luar biasa. Mun boga barang kuduaan kutiluan heesa anggal rejeng dan lain-lain sebagainya, sehingga hampir seakan-akan Anshor jeung Muhajirin tedek didulurkeun ku Kanjeng Nabi seperti nu endek didulurkeun bakalna asana ngawari sahabat Muhajirin ka sahabat Anshor. Mun Anshor maot, Muhajirin nyana ngadulur ngawaris, hampir seperti itu ku deket-deket jeung ulu-ulu. Ieu Kanjeng Nabi berjuang teh lain lalagaan, mun urang nyaritakeun kos kitu pohara jasa, tetapi horengana nu buang ka warah leuwih tibatan eta. Nu teu iman ka Kanjeng Nabi, nu ngudag-ngudag Kanjeng Nabi pohara jasa. Wahyu tigal wahyu, mujizat tigal mujizat. Nungaran Abu Jahal mah geus ciciduh bae. Nungaran Abu Lahab mah geus kagenemes bae. Di mana bae ayana Muhammad dipiteskeun ku aing. Sampaikeun ka teangan Muhammad saanu bisa ngabunuh Muhammad bawa huluna ka dieu 1000 onta ku aing sia. Lain lalakon pan lamun urang neuleukos kituna. Kanjeng Nabi dakwah teh dihenteu-henteu ge manusia nyeri. Padahal mah hanya tugas kok teu daraekeun ariman. Ai sugan urang mah ketika Kanjeng macakeun Al-Qur'an, macakeun mujizat, jelema muhun kabeh, sumuhun kabeh, iman kabeh. Henteu horenganan. Kanjeng Nabi akhir waktu Isra Mi'raj turun, Mi'raj turun, Isra Mi'raj Kanjeng Nabi. Kita nyaritakeun beraten Kanjeng Nabi, tapi Kanjeng Nabi nyarita bae terus di hareupeun Abu Jahal. Cak Abu Jahal tas di mana si Aman? Tas Isra Mi'raj. Ka mana? Di dieu ka Masjidil Aqsa, di Masjidil Aqsa naik ka langit ka Sidratul Muntaha ka Pangijeng Allah. Tira berangkat mah tadi. Balik tadi memeh subuh. Man. Aisyah nanaonan mad. Aduh, nu edan ge cager heula mad. Aisyah kunaon tambah edan. Ya, bari wae sia. Sia daek teu ngomong kos kitu. Grogkeun ku aing seluruh turunan-turunan nu aya di Mekah. Siap. Wah, tu digrog-grogkeun ku Abu Jahal. Bani anu bani anu bani turun. Turun. Dengekeun ye. Nu edan ngomong.
Begitu Kanjeng Nabi nyarita, coba madaya naon? Ceritakeun ku Kanjeng Nabi, kaula dibawa ku malaikat Jibril di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Haju, di Masjidil Aqsa terus naik ka langit kaji kadua terus naik ka terus bare oleh-oleh terus, terus tangga ku harita. Tiraha eta, mad, bejakeun jam sakitu balik, bebek mah subuh. Kira-kira sabar jaman, mad? 2 jaman lah. Eta pan sahabat karari, eta. Mad, siat, rai. Ngomongku keterlaluan, ting. Bener ke Rasul Allah tu laki kita anting, mad. Coba tak sanu tengeri coba. Sanu tengeri coba sing balalier, guys. Padahal tiasia aing guys. Lain percaya pak. Tinggal hiji deh, cak Abu Jahal. Coba sahabatnya ya, Abu Bakar ya. Coba Bakar, saya kade. Naon? Ieu mah meme sia ka ditu aing di bejaan heula cak Abu Jahal. Aya naon? Ieu Muhammad bebejana tas Isra, ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, ti Masjidil Aqsa naik ka luhur. Ka luhur lagi ka Sidratul Muntaha cak nyana, babami jeung Gusti Allah cenah cak nyana. Terus balik deui sekitar 2 jam. Siap percaya henteu sama Abu Bakar hayo. Cak Abu Bakar leuwih ti eta lamun Muhammad aing mah percaya jasa. Leuwih ti eta aing mah kaluaran bumi aing percaya. Sesok kaju kiki tuanan Bakar. Tadu antek gelar asidik tadi dia. Mun Muhammad pelakuna leuwih ti eta, aing mah percaya jasang geus. Geus teu bisa diganggu gugat deui. Yeulah Sidina Abu Bakar. Nah ieu mah keur carita Kangjeng Nabi teh nyeri. Masyaallah, pohara jasa teu iman jelema. Dibacakeun ayat, dibacakeun mujizat Al-Qur'an teu iman. Nah, untuk menghilangkan kanyeri hate Kangjeng, untuk menenangkan kesedih Kangjeng, Allah mere dongeng-dongeng caritaan-caritaan nabi-nabi nu baheula. Abe hate Kangjeng Nabi tiis karasana. Pertama di dieu deuk ngadongengkeun tentang Kangjeng Nabi Nuh alaihis. Tapi iman singkat nak, ke diharap bakal panjang nam. Iman sakadar penenangan jangkang jeng Nabi doang. Cerita singkat tu dok, panjang nak diharap. Iman pang beberah, penenang nenang kakang jeng Nabi supaya kang jeng Nabi jahe horenganan. Jadi tenang, fokus urang dagang. Dagang sekali di modalan 100 juta, buyak 50 juta, rugi. Didagangkeun deui 50 juta, rugi 30 juta. Didagangkeun deui 20 juta, rugi deui tinggal 1 juta. Tinggal 1 juta kumaha ngalamun bae nyana di imah dia kolong, Pak. Lamun eta bisa sasada hulu. Lamun sasada kada ge geura. Bang bara mah eleh. Di dieu teh. Nyara gerbuyeng jol ya kolot datang kan kunan siapen ya kira ya dagang kunaon dagang ambalaya segini ambalaya kunaon atuh modal 100 juta beak 50 juta dibalanjakeun deui beak 30 juta dibejalkeun deui beak kuat tinggal 1 juta can sabaraha tama pen sakitu mah can sabaraha ye lalakon aki baheula aki teh dagang teh tuh hektaran tuh dijual pake dagang ke Jakarta. Nu di imah mapan ngarep-ngarep, datang pertama rugi, datang kedua rugi, beak ku aki dijual jeung imah-imahna, hatta pamajikan dijual pan. Jeung pamajikan ku abeh dijual. Ai aki meuli deui nu anyar. Wah, si aki bolon, teman. Pan tenang ta. Oh, jaheuh. Teu sabaraha. Sama sapira modal doang aki maka abeh jeung imah-imah beak. Kau jadi lebih parah. Pan urang, aing mah masih untung kene. Tuh untung kene. Saksi FNT aing untung kene sakitu. Untung kene aing bajeng imah-imah beak wabeh geus jeung plataran-plataran. Pokona angkat kaki bae geus. Tah lamun dibandingkeun jeung eta ngarasa untung kene aing mah jasa juta ya kene imah can dijual.
ngan mal kebeli ke kajual ieu ta ge. Aya ta nu nganasehatan kan ngeunaheun ta. Oh, aya nu leuwih parah. Nah, ieu ge kanjing Nabi supaya tenang, tentrem di dongengan ku Gusti Allah. Nabi nu baheula. Masyaallah karita. Mantak. Urang lamun nganasehatan teh kos kitu, kajika jelema teh. Saya kunaon ngalamun bae. Aduh, cekena teh. Kunaon? Lamun bae sia, edan sia ge. Ulah, ulah sok dilamun. Kunaon? Atuh saminggu deui dikawin. Hajo. Di Jokot Batur. Aduh, mangkaning jalinan cinta kula geus 2 taun eta. Pan bisa dicokot ku Batur. Atuh meureun leuwih kasep leuwih sugih manan kitu ge. Ulah kieu atuh pantas geus kitu mah leuwih kasep leuwih sugih atuh sia maja. Beuh, beungeut perang kitu. Pan nyeri hate eta. Ulah kitu atuh kana sehatan mah. Dunia teh sedaun kelo. Emang awewe nyana doang. Ulah sok judi lamun, sia hayang nu putih ku aing diajak ka Lampung. Adat gede masalah. Hayang nu hideung ku aing diajak ka Brebes ya. Ambalaya ditu tukang bawang melulu. Ayo sia hayang ka mana? Tenang, ya. Sia mah kakarek ditinggalkeun sakali. Aing mah baheula. Pertama bobogohan pas dek dikawin Batur ka hiji. Aing ge hampir prustasingan ditenang-tenang bae. Bobogohan kedua kali begitu dek dikawin deui ku bapana teu meunangeun. Janyahoeun aing teu boga pagawean berharita. Atuh pan nyeri bae katilu kali aing dekawin. Masyaallah, tipes bae. Tuh, ieu mah nu kuari ieu teh mah saaya-aya bae pamajikan aing. Tuh, nu aslina mah pan nu baheula. Siapa can sabaraha? Oh, emang kos kitu, kos kitu siapa kakarek sakali. Tenang, dua kali deui sia ge. Pan tenang tak ka hate. Oh, jadi sarua. Ye, tuh aing sarua. Lah, tuh sapira awewe. Enggeus tuh enggeus mah enggeus bae bikeun bae neangan deui semua ke dilamun segala rupa awak geus kuru kieu usia. Deuleuh aing teh tilu kali aing mah teger keneh bae. Kan ngeunaheun kana hatena. Ngeunaan coba lamun kana sehatan. Atuh sia sih. Tadina tuh kunaon diantepkeun heueuh nya tuh aing geus milu mikiran ka sia. Tamah kan ngaranna eleh kos kitu mah. Eleh kitu kan deuk kumaha urang. Kadukun pan kudu make modal. Wiridan ban sia mah lain ahli wirid. Geus kieu mah geus mancak aing mah mendingan ngagejeburkeun ka sumur. Atuh tambah setan. Nyana keur kasupan setan ditambahan ku juring. Bisa terjadi eta. Tah teu bagus teh penasehat kos kitu tah. Tah nu tadi nu hebat mah sia di putus cinta ditinggalkeun ku kapogo ya. Emang nyana doang awewe. Hayu jeung aing ditiir ku aing sia. Boh alabatan. Sudah dipikiran kos kitu mah hayu jeung aing hayu sia. Tah dongeng aing nu pertama kos kitu nu kadua katuk katilu ka itu. Ja biasa bae. Komo dibere urang nasihat maka tauhid mah heuy geus aya tulisanana ti Lauhil Mahfuz muantep. Ye atuh kunaon bahwa pamajikan calon pamajikan sia dibawa ku Batur geus aya tulisanana pan sia aita salat sok dibaca wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi taala hartikeun tah tauhid tah jijaheunya tuh geus ulah sok dipikir hayu jeung aing nganjang penting. Ayo, ayo jeng aing geus pokona mah asal aing modalan geus sia. Tah eta kan ngeunaheun, tah eta ieu kitu maksudna model-modelna model kos kitu. Endek nanasehatan Kangjeng Gusti Allah ngabungungah Kangjeng melalui neuleu nempo ka kisah-kisah nabi-nabi nu baheula. Aya persamaan Kangjeng nabi-nabi Nabi Nuh ge nabi, Kangjeng Nabi Rasul, Kangjeng Nabi ge Rasul. Cik coba. Ye. Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullah. Gusti Allah nurunkeun Kangjeng Nabi Adam ka alam dunya nu kamari kurang geus didongengkeun.
Kangjeng Nabi Adam tecicing di negara Hindi. Siti Hawa pamajikanana sakali ngalahirkeun teh dua. Aya kembaran-kembaran abeh tereh loba di alam dunia ieu manusia. Terus anak baranakan dikawin-kawinkeun deui anak Kangjeng Nabi Adam kembaran nu ieu dikawinkeun ka kembaran anu ieu. Tuluy anakan deui kekembaran deui dua. Jadi di zaman Kangjeng Nabi Adam geus loba lantaran hirup teh 1000 tahun. Watuh jelema teh loba di zaman Kangjeng Nabi Adam teh ngan encan saloba wari. Ngan geus rada loba mah dua-dua sakali ngalahirkeun. Di antara turunan Kangjeng Nabi Adam teh aya nu ngaran Nabi Ukhnuh. Ukhnuh teh nyaeta Kangjeng Nabi Idris alaihi salam. Kulantaran Kangjeng Nabi Idris mah telila di dunia na diangkat ku Gusti Allah ka langit ka opat ku hari ge aya di ditu. Anu ngalalakon manehanna hayang kapanggih jeung malaikat maut. Kangjeng Nabi Idris kos kumaha teh malaikat maut aing mah hayang silaturahmi. Bebeja ka Gusti Allah, Gusti coba datangkeun malakal maut ka dieu hayang wauh. Teu kira-kira wauh teh jeung nu kitu. Lailalagaan teh jelema moal pohara jasa. Datang, Waalaikumsalam. Saya abi malakal maut teh dongeng singkatna ke panjangna di hareup. Malakal maut, alhamdulillah. Aya naon kula diutus ku Gusti tidak datang ka dieu. Ha. Hayang nyaho paeh kos kumaha. Nih. Cek manakal mah tosok jadi paulah pake lalagaan maot mah ulah pake lalagaan teh mah nyeri. Hayang nyaho nyerina. Coba kos kumaha hayang nyaho bae, hayang nyaho nyerina bae kos kumaha. Ih, ulah sok pake lalagaan teh mah teu meunang. Bejakeun ka Gusti Allah. Nyobaan kitu aing nu ngaran Idris. Ambo. Kira-kira aja bebeja barakal mau TPDP kak gue sih cobakan ayo cobakan cabut tak kembali asupkan deh udah coba itu sabulu-bulu nyeri jas aduh awat tanding nama ngecerina sabulu-bulu nyeri lain lalagaan mung aing nyobaan deh mung jangan. Ada tama. Ada. Aing paeh geus cenah. Aing neuleuh neraka. Ye, yeah, atuh pada geus paeh makan neraka. Neuleuh heula bejageun ka Gusti Allah aing ka neraka kitu. Ye, yeah, ka neraka mah kan kudu paeh heula pan geus tadi. Itu orang kaya hayang seri dongeng kos gitu tah. Bejakeun ka Gusti Allah. Bebeja ka Gusti atuh ai paeh geus sok ka neraka keuna tu neuleuh nyana ka neraka. Oh. Muringis Kangjeung Nabi di neuleuh neraka ku pohara-pohara teuing cek jeung neuleuh neraka. Beres. Anter ka surga aing. Ye, sok ka juga terusan cek. Sorga, sakideung moal kebelah nyaho doang cek kana teh. Teu meunang ieu mah sebab nu boga kuncina nu ngaran Muhammad Nabi akhir zaman. Alah, cek kana teh eta mah engke urusanana. Imah hayang nyaho doang sakideung moal kebel, paeh geus ka neraka geus. Ieu bari ka sorga. Atuh bebe cari ke Gusti Allah, teu naon moal kebel cek kana. Gusti Allah asup ka surga. Teu daek indit nya di handapeun tangkal kayu. Aduh angin sing hiliwir sarareungit bubuahan ning sajabana. Nyitoel kumaha kalawan. Hayo. Balik geula teh kana. Betah keweh teh kana. Ih, teu bisa. Geus mah kudu indit bae kudu indit ka jeung geus aya waktu nangis waktu. Ejol bidadari. Waduh, ayah saya ya, iya penghuni sorga bidadari. Jangan sah,
ya jang jelema-jelema nu asup ka sorga, anu dagangna jujur, nu ngiayina jujur, nu marentahna jujur, nu tani jujur, sesuai jeung aturan ieu ka dieu. Ih, jagana jam mantep jasa ya. Yes. Ya ini kan itu malaikat aing moal kaluar deui jagana. Geus aing mah di dieu wae ka jeung gugumah ge. Deh, aing dicarekan jak malaikat. Emang kumaha lalakonan ke ayeuh nu carekanna tetep kaluar bae. Moal. Moal aing mah. Pan kudu pae heula. Geus aing pae. Ceritakan mata tepai canggung si Allah keluar, keluar jana. Aduh, dengan berat hati cek jana ya. Ini lebih dari pohara amat si budak. Beuh, kutilan, cedan. Ini di lembur mapan komon di kampung Ambalaya. Aduh, urut budug ayah. Urut di tajong ayah. Urut ragang di motor ayah. Beuh, bareng jilbab dibuka botak deh. Beres geus puguh pitak Ambalaya. Aduh, tetep geuna beres kaluar. Marang geus aya meureun kaluar. Ai, malaikat. Hampura. Urang aya nu tinggaleun. Naon? Bakiak tinggaleun. Ngahaja meureun si Amang, deuk ngahaja dan teu jelas tinggaleun. Nyana ninggalkeun bakiak kayak balik deui ka ditu. Boga taktik eta nyana. Masya Allah, guys. Tah ieu keur cerita ke panjangna di hareup, ieu mah Kanjeng Nabi Idris turun deui biasa, akhirna manehanna diangkat ku Gusti Allah ka langit ka di hareup ngan ti turunan eta boga anak lah Nuh. Di turunan Kanjeng Nabi Idris Nuh, jadi Kanjeng Nabi Nuh teh ngaran asli nama Abdul Ghaffar. Ibnu Malak, jadi Nuh bin Malak, bin Lamak, Lamak lain Malak, bin Lamak bin Mutausalah bin Ukhnuh, Ukhnuh teh ya, wahua Idris alaihissalam. Jadi deket kene. Kanjeng Nabi Adam teh kapan ngadoa ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabbi abdi hirup teh parantos sepuh Gusti, dakwah abdi teh ngalalakon piwarang ku Gusti, nyampaikeun di salah teh parantos saaya-aya ka anak incu abdi, moalila deui abdi sesuai jeung janji Gusti bakal dipunut ku Gusti, ngan abdi hayang ningali salah sahiji incu abdi nu bakal neruskeun dakwah teh saha, ya Gusti Allah. Cek Gusti Allah, wahai Adam, memang anjeun moal kebel deui bakal dipundut ku kaula, bakal dimawatan ku kaula. Adapun lincu anjeun nu bakal neruskeun lalakon anjeun teh engke aya ti turunan Ukhnuh, yakni Idris. Di mana-mana turunan eta lahir makhtunan parantos disundatan eta nu bakal neluskeun dakwah. Nuhun Gusti, abdi geus dibere ku Gusti tanda-tanda nu bakal neluskeun agama. Telila lahir, lahir, lahirlah Lamak, Lamak kawin, sanggeusna kawin lahirlah Nuh. Nuh, Nuh eta asli nama ngaranna Abdul Ghaffar, nu mantak dingaran Nuh lantaran manehanna teh lamun ngadoa ka Gusti Allah hatena ngajerit. Nah, ngajerit hatena langsung cerik. Selalu asal ngadoa cerik, asal ngadoa cerik, asal ngadoa cerik. Kangjeng Nabi Nuh mah nu mantak dingaranna Nuh asli nama Abdul Ghaffar ngaranna. Kos kitulah Allah deuk nyiptakeun hamba-na jang penerus. Anu bisa hudang ti peuting, bisa munajat ka Gusti Allah setiap zaman kitu bae terus bae. Lantaran nu ngahudangkeun teh lain urang kapan Allah. Urang lamun inget ka dinya sabenerna mah sedihna luar biasa ketika urang sare jam 10 jam 11 aya eta hudang jam 2 saha nu ngahudangkeun, hudang jam 2:30 saha nu ngahudangkeun.
cek Tuan Syekh Abdul Qadir mah nu ngahudang teh kapan Gusti Allah. Boom, hudang sia. Munajat sia ka aing, cek Tuan Syekh Abdul Qadir bahasanya na. Mandi sia, wudu sia, salat sia. Ulah ngahiji jeung jelema-jelema anu teu deukeut ka aing. Didigigireun maneh jelema teh tuh nu keur malolor keur sarare. Siapa pilihan aing cak Gusti Allah? Hudang, sujud sia ka aing. Ulah ngahiji jeung jelema-jelema anu poho ka aing. Nang Allah. Urang lamun inget ka dinya, ras ka diri urang, ai urang bagianna nu mana? Ketika cek Tuan Syekh Abdul Qadir jelema teu diangkat jadi wali Allah, nam molor sia. Hesia teu dihudangkeun ku Gusti Allah. Numantak dititahes lantaran di hate sieuna teu bersih cek Gusti Allah. Aing nyaho sapopoe teh ngan sakadar hubul dunya, hubul makhluk. Sapopoe teh ngan saukur urang ukuran anak kos kararitu bae. Molor sia. Teu hudang jaku Allah teu dihudangkeun. Subuh geus kadenge adzan. Marangkat. Allahu akbar, Allahu akbar. Bandeng awan teh sibudak. Dicocokan jeuli. Teu boga bagian, nam molor-molor cak Allah. Ya Allah ya Rabbi, ketika urang dihudangkeun ku Gusti Allah, titih misah jeung jelema nu sarare, berarti jelema pilihan lain sabarangan. Di tengah-tengah kesibukan berangna nu ngajar teh, nu dagang teh, nu di kantor teh, ketika dipilih ku Gusti Allah bisa bae hudang tengah peting, seakan-akan hudang sia mah ulah ngahiji jeung nu hees, itu bae jelema-jelema anu jauh jeung aing sia mah pan deukeut cai hudang hayu geura hudang dihudangkeun ku Allah. Nah, Kangjeng Nabi nu asal ngadoa kurucut cai mata, asal ngadoa kurucut cai mata, urang ge sering ngurudgeun cai mata. Di mana-mana nelemio can kabayar kurucut cai mata. Nelapan sa asana ditarik ku dealer kurucut cai mata. Ningali kawewe diciduhan urang guawen urang bogoh kurucut cai mata. Urang mah urusanna kos kitu malulu. Ketika bisnis, oh pembebasan tanah urang milu jeung calo ai praktek teh tadina urang aya saeutik mah. Lah 50 ge lumayan sameter begitu bet dibayar urang teh dibere kurucut jai mata. Urang mah urusanna kos kitu balulu. Teu pernah ngadua Gusti dosa abdi be sakolong langit pinuh ku dosa abdi be mun abdi paeh teh dihampura Gusti meureun dibeuleum kurucut jai mata. Eueuh urang mah sakitu teh. Eueuh sakieu ge urang ngaji bae teu daek ceurik. Atuh komo si eta. Ya setelah pokoknya si etak lah. Tuh ada kuah. Ya Allah. Ya, ya. Begitu lahir ke alam dunia. Barasot. Kacaritakeun aya hiji bayi lahir ke dunia. Makhtunen. Parantos disundatan. Lapor ke Kangjeng Nabi Adam. Kangjeng Nabi Adam langsung ngadoa. Cundukana waktu ningangkana mangsa Gusti. Abdi teh dijanjikeun ku Gusti di mana geus aya hiji bayi nu dilahirkeun parantos disundatan. Abdi mualami deui. Ngalayat Kangjeng Nabi Adam ka Kangjeng Nabi Nuh diais. Disun ku Kangjeng Nabi Adam tarangna disun pipina disun. Titip umat ce Kangjeng Nabi Adam lanjutkeun perjuangan aki. Kade ulah gimbir ku kafir, ulah gimbir ku maksiat, ulah sieun tabahkeun hate manenak, lanjutkeun perjuangan agama Allah nu saat ieu bakal aya di leungeun maneh dibikeun ka bapan. Kagetkeun bapana ku ngomong gitu sih. Teu nyaho lalakon panjenengna. Mana ge kagot teu nyaho lalakon, nu nyaho lalakon Kangjeung Nabi Adam. Ye, urusnya de. Geus aya Kangjeung Nabi Adam balik teu lila Kangjeung Nabi Adam munajat naon. Kangjeung Nabi Nuh terus gede. Kangjeung Nabi Nuh mah dibere laduni ku Gusti Allah bisa nyieun peso seukeut. Peso seukeut kemudian pake ngaraut nabisaan jasa. Tidinya boga golok.
golok pake nuar tangkal dibelah ku Kanjeng Nabi Nuh leutik kenehna diserut ku Kanjeng Nabi Nuh teh dibagus-bagus dihijikeun rapet Kanjeng Nabi Nuh terus boga kampak tah tangkal nu gede ge keur leutik keneh ge bisa rubuh ku Kanjeng Nabi Nuh. Masya Allah, ditonton ku jelma loba ieu budak leutik keneh geus boga keahlian. Eta lamun ngarautna rapi jasa, eta lamun ngerut rapi jasa. Jadi kasimpulannya Kanjeng Nabi Nuh dibere ku Gusti Allah kaleuwihan ieu urusan perkayuan. Bisa aja ka Kanjeng Nabi Nuh mah. Lamun dicekel kieu, tetek-tek. Geus ditanang, wah ieu bakal jadi pihang. Ditanang-tanang, oh ieu mah bakal jadi kitu naon ngaranna papan. Ditanang-tanang kos ku ari tukang batu. Ditanang-tanang, oh ieu kutilna dipiceun bisa ieu. Sagala kutil, batu gaya kutilan. Ieu kurapna dipiceun cakena ieu bisa. Nguing. Bener jadi bagus. Eta ku ari tukang batu, eta wah ku ari teh batu geus puguh nu di Sulawesi, di Kalimantan, di Garut, di Bagot, batu bangkong ge kunya di kitu-kitu. Geus teu meunang mah batu ku ari main sewot-sewot bae geus pokona. Kebal-kebal mah jempol pamajikan kunya set. Masyaallah. Iyalah Kanjeng Nabi Nuh alaihis salam langsung cek Gusti Allah Muhammad dengekeun kisah Nabi aing baheula. Demi Allah laqad yaktinya tajlas arsalna kaulan wagung utus Nuhan hiji hamba nu ngaran Nuh. Diangkat ku kaula jadi nabi jadi rasul ila kaumi ka kaumna. Kanjeng Nabi Nuh teh kita ngajakan kaumna dengan bahasa ya kaum heh kaum kaula ubudullah kade ulah salah mangeranan pangeran ku anjeun Allah ibadahan Allah sembah ku aranjeun kabeh Allah malakum min ilahin ghairu taya deui keur aranjeun pangeran salian Allah. Lantaran nu ngayakeun langit bumi Gusti Allah katut eusina nu ngurus urang ge Gusti Allah nu ngahirupkeun Allah nu ngamaotkeun Allah anu ngaleumpangkeun Allah nu ngadiukeun Allah ngarobahkeun jeung ngicingkeun Allah anu ngukur sagala rupa urang téa Allah nu nyugihkeun nu nyusahkeun Allah anu bakal ngamaotan ge Allah bahagia jeung cilaka ge Allah. Numantak kade wahai kaum kaula kade ulah salah milih pangeran, ulah batu dijadikeun pangeran, ulah kayu dijadikeun pangeran, ulah makhluk-makhluk Allah dijadikeun pangeran. Eta mah makhluk nu pangeran mah nu ngadamel makhluk anu namina asma'na Allah subhanahu wa ta'ala. Kitulah Kanjeng Nabi Nuh. Inni akhafu alaikum azab yaumin azim kaula boga kasieun karempan terhadap aranjeun kabein abadtum gairah lamun anjeun teu ngaibadahan Allah. Rempan jang aranjeun kabeh azab yaumin azim siksa anu luhur anu agung nu pohara jaga di poe kiamat. Ketika anjeun ge kepararaeh ge digiring ka masar ketika anjeun kuarina teu ngaibadahan ka pangeran Allah. Maneh teh bakal disiksa anu siksa nu bohara ya ne neraka memengke di dunia ge bakal kena siksa. Kanjeng Nabi Nuh teh geus dibere warning ku Gusti Allah ajakan mangeranan ka aing hey Nuh lamun teu daekeun awas lain bae di akhirat nu bakal disiksa tamah geus nyata-nyata nu abadal abidin wa amadal amidin ieu mah di dunia ge engke bakal kena siksa. Asal teu nurut ka aing, teu nyembah ka aing, aing bakal nurunkeun siksa. Ke aing mere kabar ka sia Nuh, siksa-siksa nu bakal diturunkeun ka umat maneh ketika umat maneh teu nurut ka aing. Mangga Gusti, abdi dek sekuat tenaga terus-terusan ngajak da'u tu Rabbi lailan wa naharon cekang yang Nabi Nuh. Abdi teh terus-terusan Gusti dakwah ngajakan umat peting berang
petinggi geus berangkat kadang-kadang memeh magrib ka Rangkas Bitung, ti Rangkas Bitung langsung ke Pandeglang, alhamdulillah dua panggung mundel hasilna. Eta mah dakwah boloon. Jauh dakwah teh ka Cianjur ka Sukabumi. Beuh hareng bebeunangan mah maningan keneh di Tangerang, tolol. Maknya dakwah sih karena bebeunangan. Nah iya dakwah nu bahaya nu geus kararitu mah mantak dakwah ti Bandung ka Tangerang, ti Tangerang ka Bandung, ti Surabaya ka Jakarta, ti Jakarta ka Surabaya, hasilna nihil antaran lain dakwah nu geus kitu mah usaha melalui dakwah. Hancur mina. Nah dakwah mah tiba heula ge la as'alukum alaihi ajra. Teu menta buruhan materi, teu menta buruhan pamagung pangagung pangalem hiji be ngajak umat supaya nyaheun ka pangeran. Ditungtun umat teh nu keur aya di leungeun setan supaya murag di leungeun setanna, nu keur aya di leungeun jurig supaya leupas di leungeun jurigna. Ieu teh adek diajak ka Gusti Allah lantaran nu ngajakna geus jauheun ka Gusti Allah. Cacak-cacak diajak ku nu geus jauheun ka Gusti Allah ge jelema mengkol bae tu komo. Lamun nu ngajakna encan jauheun ka Gusti Allah, nyaheunana kana RP 000000. Atuh mal beres umat kajeng tetep bae nyana-nyana umat-umat. Yelah Kanjing Nabi nu da'utu lailan wa naharan, Gusti abdi teh ngajakan umat dakwah berang jeung peting tanpa pamrih terus bae. Cek Kanjing Nabi Nuh yakum wahai kaum kaum, wabudullah sing hade nyembah ulah salah sesembahan, sembahlah Allah nu ngadamel langit bumi katut esina termasuk urang dadamelan Allah. Malakum min ilahin gairuh, teu aya pangeran yang urang yang anjeun salian Allah. Inni akhafu alaikum mazaba yawmin azim. Lamun aranjeun kabe wahai kaum teu iman ka Allah, teu mangeranan ka Allah, rempahan Allah di samping engke yaumal qiyamah. Ayeuna di dunia Allah nurunkeun siksa anu pohara ulah sampaikeun ka disiksa ku Gusti Allah. Terus bae Kanjeng Nabi Nuh teh terus bae dakwah teh masya Allah berang peting teu pamrih terus bae Kanjeng Nabi. Kumaha eta kaum ngomongna? Malahu min qaumihi inna lanaraka fi dhalalin mubin. Cek kaum-kaumna penggede-penggedena, cek kaum-kaum elit-elitna, cek pemimpin-pemimpin kaumna ngomong ka Kanjeng Nabi Nuh, hey, Nuh kacape-capek maneh teh dakwah. Kadeuleuna teh meuning singkan tangan luar biasa maneh berang jeung peuting ngajakan umat jakami mah innala naroka sanyana kaula. Kami neuleu anjeun teh yakin ka anjeun teh fi dhalalim mubin, sasar anu nyata. Anjeun mah jelema sasar kunaon ngajakan pangeran teh kadeuleu. Anjeun mah no jelema edan lantaran mangeranan kanu pangeran teh kadeuleu. Buktikeun coba pangeran teh mana jeung pangeran kang matuh hayang leutik itu nu di juru hayang gede itu nu tengah hayang bede jasa itu patung-patung nu dijieun tina kayu jati, nu dijieun tina kayu waru haya, anu dijieun tina kayu kitu naon ngaranna berbagai kayu-kayu anu seungit nu aya numpuk patung-patung teh ambualayah loba nu dina batu dan lain sebagai tuh itu pangeran. Urang di kelempangan hayang mau pangeran nu leutik bisa diatur bukan ka kantong. Cakang jeung Nabi nu kubloon-bloon teh.
pangeran mah ege ngatur, lain pangeran diasupkeun ka kantong. Jadi lamun diasupkeun ka kantong kumaha? Dibawa penyelamat kan nyana. Mun siang ngising atuh milu ngising. Tadi pangeran ku daek dibawa ngising. Kanjeng Nabi Nuh dilalaga. Ngalalaga kaumna. Tetap Nuh, eureun dakwah. Innala naraka fi dhalalin mubin. Kaula neuleu maneh capek aing mah sasar sia. Ulah. Gas. Gula dawas ya, ayo bandingkan bareng jeung kau, jeung kami kabehan. Ibadah mah tuh ka pangeran itu jelas nu real bae sih. Nu jelas ulah sok teu kadeuleu teu kadeuleu. Ieu mangajakan ibadah ka pangeran nu teu kadeuleu nanaonan. Kanjing Nabi geus rada kana nasehatan jijah heueuh nya. Horenganan baheula ge kos kitu. Geus aya persamaan, aing diciduhan, aing dicarekan, aing dicaci, aing dimaki, aing dibunuh. Orenganan baheula ge kos kitu. Seuri Kanjeng Nabi hehe. Ya senyum Kanjeng Nabi. Masyaallah. Tuh kan. Cek Kanjeng Nabi nu ya qaumi laisa bi dhalalah walakinni rasulun mir rabbil alamin. Sok sembarangan maneh nyebutkeun dolal-dolal anu mubin ka kaula kaum kaula laisa bil dolalah kaula mate lain sasar teh sasar kaula ma walakinni rasulun mir rabbil alamin kaula ma utusan ti pangeran kaula teh utusan pangeran utusan Allah rasul kunaon nyasar-nyasar ka kaula ngablon-blon ka kaula ngaedan-edan ka kaula kaula ma rasulun mir rabbil alamin ye dengekeun Ubalighukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Ubalighukum kaula nyampaikeun ka anjeun risalati kana risalah-risalati rabbi risalah-risalah pangeran kaula amanat-amanat. Cak Gusti Allah ieu lakukeun sing nurut ieu larang sing jauhan seluruh perintah disampaikan risalah seluruh larangan disampaikan supaya udah dilaksanakeun ye kaula nyampaikeun risalah pangeran ka aranjeun kabeh wa ansahu jeung kaula nganasehatan ka anjeun dengan tujuan supaya bararagus rarapi hirup di alam dunia teh sakeudeung bakal berhadapan langsung jeung Gusti Allah. Yang kia deh wa a'lamu minallah ma la ta'lamun kaula nyaho ti Gusti kana naon nu ku anjeun teu nyaho sebab omongan kula mah langsung ti Gusti Allah melalui mukjizat melalui wahyu omongan kula lain nangti kula tapi nangti Allah mane mah teu nyaho kula mah nyaho nu ku mane teu nyaho kula mah nyaho sebab kaula langsung ti Gusti Allah dibere wahyu jeung mukjizat dengekeun tuturkeun tetep kau bohong Nuh bohong lain rasul nyana mah edan jelema teu puguh teu karuh nyana mah lain wow Kanjeng Nabi Nuh asal dakwah ditaringgalkeun asal dakwah ditaringgalkeun masyaallah sabara taun Kanjeng Nabi Nuh dakwah dina alfiyah dijelaskeun najau ta ya rabbi nuhan wa mastajab dalahu ipulkin mahirin fil yami masuna wa sayadu bi ayatin mubayyina fi qaumihi alfa amin ghairu khamsina dakwah Kanjeng Nabi Nuh 950 tahun eueuh nu iman coba eta 950 tahun nu iman anak mage teu iman anak nu jalan nu ngaran Kanaan teu iman ka bapa bayangkeun ku urang coba lain dakwah bubulanan lain dakwah tataunan 950 tahun ngaprak Kanjeng Nabi Nuh di India langsung Kanjeng Nabi Nuh ka Pakistan di Pakistan ngaprak Kanjeng Nabi Nuh terus ka dieu ka Mesir ke Mesir, terus ke Yordan, terus ke Irak, terus ke Iran. Kanjeng Nabi Nuh teratusan tahun dakwah. Sementara manusia kakarak ayah di Jazirah Etabe, India, Mesir, Pakistan, Yordan, negara-negara tertua. Amerika can ayah, ditama Inggris can ayah, Jerman can ayah, benua Amerika can ayah. Dina ayah nage kakarak kecel can ayah penghuni. Nu ayah penghuni pertama mah Etabe, Timur Tengah, Irak, Iran. Terus ke Maroko, kalau begitu terus ke Mekah, ke Madinah.
di mana Kanjeng Nabi Adam waktu dirunkeun di India titah kitu neangan Siti Hawa kapanggihna di Éropah, kemudian tidinya langsung ke Mekah Baitullah ya kakarak ke batu doang segede peureuh parita. Titah toab Kanjeng Nabi Adam tidinya kakarak batu doang. Tidinya berangkat Kanjeng Nabi Adam terus ke Syria Sam. Itu doa, eta mah benua Amerika, eta mah benua Eropa, eta mah benua Australia. Eta mah can aya. Dina ayana eta dunia teh can aya penghuni. Heuh, komo bojong. Geus eueuhna naonan sepi di bojong geus sieun. Ora aya melulu di dieu. Eueuhna naon ieu buah burung Indonesia sagala Lampung sagala. Ah, can aya eta manusia teh kakarek saceplok di dinya doa. Ya Allah, lamun urang ningali di Yordania aya Petra ge bakal diceritakeun di ayat anu sejen. Urang neuleuh peninggalan-peninggalan zaman Kangjeng Nabi Saleh alaihi salam. Masyaallah, nu kuari masih aya keneh walaupun geus rada dirusak sebagian-sebagian gunungna, tapi kan nyata aya. Nah, ieu ditu orang manusia teh nu mantak. Urang tetep bae neuleuh ka urang ditu. Majuna negara tidi itu, mundurna negara tidi itu, peperangan tidi itu dan lain sebagainya tidi itu. Ulah kaget, lamun urang neuleuh Irak peperangannya nama teu aneh urang Irak menyeritakan perang, nyana maca sejarah negara tertua di dunia adalah Baghdad, adalah Irak. Gesabarak ratus kali perang tiba heula teu aneh. Lamun urang nyeritakan bangsa Indonesia perang kakarak sakali. Untuk meraih kemerdekaan tahun 45 berhasil proklamator Bung Karno jeung Bung Hatta. Urang mah sejarah teh eta. Beladi tuna pisan raja-raja leutik. Anu peperangan antara kerajaan jeung kerajaan di Banten aya sabara kerajaan. Kemudian di Cirebon aya sabara kerajaan, kemudian Jawa Tengah, Jawa Timur aya sabara kerajaan. Dicatetlah. Naon kitu di sejarah Majapahit, Pajajaran. Dan lain-lain sebagainya hanya kerajaan-kerajaan kitu bae. Beladi eta mah tuh lalakon nu baheula mah di ditu. Kanjeng Nabi dakwah antar negara, lintas negara. Ketika Kanjeng Nabi Nuh deuk nyebrang, encan aya parahu panharita. Macakeun Ismul Azam Kanjeng Nabi Nuh. Sidakep. Sakumaha urang deuk salat? Perem Kanjeng Nabi Nuh. Dibacakan bahasa Ismul Azamna langsung menang ti Gusti Allah. Begitu dibacakan, ku aing mau dibacakan sebab Gusti direkam. Engke Gusti dibacakan pake kilir kanu ngora kanu kolot. Moal ku aing mau mali rahasia yeuh rahasia. Ini jadi dibacakan ku Kanjeng Nabi Nuh. Set sakali. Bisa hiber napak sancang di luhurin laut. Kanjeng Nabi Nuh ketika kacapean lengkah nasa lengkah sakilo. Blah, blah, blah. Bu, urang mungkos itu tereh datang jasa ta. Asada ka Banten ga antum mau kebal ta mah. Blah, blah. Tukang sawo di lengkahan bae. Awalu hese Gusti Allah ketika leuk menghendaki ka umat takeur mah jarangkung gede baheula haju jelema cecemplokan kapan di India, di Pakistan, di Mesir, di Yordania, Irak, kemudian Iran, kemudian Syria geus araya di zaman Kanjeng Nabi Nuh teh cecemplokan lantaran 1000 tahun masa Kanjeng Nabi Adam alaihi salam dua incuan baranakan-anak baranakan cecemplokan. Ditugaskan Kanjeng Nabi Nuh teh titah ngajakan ibadah ka Gusti Allah. Tapi 900 tahun 50 950 tahun iman. Datang ka Kanjeng Nabi Nuh kaleupasan ngadoa. Gusti, abdi tepan utusan Gusti. Da'utu Rabbi lailan wa naharon. Tapi kieu-kieu teuing Gusti. Eueuh hiji-hiji acan iman. Siksa habek. Kalau pasan ngomong, nyana ge haju ngabalir, siksa ulahnya. Pohara paneta antar negara lintas, lempang.
dibere ku Gusti Allah Ismul Azam. Jang napak sancang, jang hiber, jang lengkah luar biasa. Numantak kuari kumun kurang diwirid eta wiridan eta. Ya Allah. Wirid ku urang. Perem. Bentak di dinya kene. Atuh urang wah wiridan wiridan ngadahar samangka sahulu sorangan. Wiridan wiridan ngadahar rambutan lamun henteu tilu. Tilu ikat manya bisa hiber kos kitu. Tapi urusan dahar makan berbeda jeung ruh. Urang lamun caritakeun Wali Abdal. Wali Abdal teh yartahiluna limakanin ila makanin akhar wa yakhtalifuna bi surati. Wali Abdal setiap saat jumlahna aya 70. Ketika di Banten eueuh Wali Abdal nyokot di Jawa Tengah jang nyicingan Banten. Ketika di Jawa Tengah ngan hiji-hijina eueuh deui nyokot di Malaysia. Ketika di Malaysia eueuh nyokotlah di luar negeri. Setiap saat kudu aya bae lamun eueuh walian siksa Allah turun. Emang kumaha kitu? Nah, eta wali kapan? Nyana Wali Abdal cicing di dieu kadang-kadang di dinya teh maot nyana dikubur kunaon cal deui di ditu nyana keneh. Mun urang nyaritakeun Mbah Bolong kuburanna aya 9, mun nyaritakeun Syekh Maghribi di dunya kuburanna aya 3, mun nyaritakeun Syekh Yusuf putra daripada Syekh Maulana Hasanuddin di dunya kuburanna aya 7. Emang di Banten doang atuh lain kuburan Syekh Maulana Yusuf teh. Kemudian atuh urang lamun nyeritakeun Bung Karno waktu di Digul aya, di Tanah Abang aya, di Jawa Timur aya. Urang lamun nyeritakeun belah dieuna ngan teu meunang di panjang-panjang we cerita Gus Dur. Gus Dur waktu keur di Australia pas kabeneran Syekh Munawir, Kiai Munawir maot aya di ditu. Ketika aya nu nelepon peuting dijawab ku Gus Dur di imahna padahal Gus Durna keur eueuh di imah saha anu ngajawab. Ieu urang keur carita kaanehan-kaanehan. Geus urang lulah leuwih teuing nyaritakeun ieu mah tah wali bae bisa ruhiji bisa mencala putra mencala putri. Tuan Syekh Abdul Qadir bisa jadi 40. Abu Hasan Asadzili bisa jadi di anak kisona 12 trak. Ye, emang kumaha kitu? Malaikat Jibril alaihi salam ku Gusti Allah. Malaikat datang ka Kanjeng Nabi bisa ngarupakeun Hidayatul Qalbi. Padahal jangjangna sabeulah 600, sabeulah ieu 600. Ketika datang ka Kanjeng Nabi ngarupa seorang sahabat nu pangkasepna ngaranna Hidayatul Qalbi, leutik biasa semampai kasep luar biasa. Eta jangjang nu 600 ka mana? Ketika dipertanyakeun ketika nyana ngarupa Hidayatul Qalbi, eta ka mana nu aslina? Eta apa lain malaikat Jibril? Urusan Allah. Ruh hiji malaikat Jibril bisa 2, bisa 3, bisa 4. Maha kawasa Allah. Numantak ge Allah babarian ketika endek nyeun wali Allah. Urang lamun nyaritakeun Gus Dur beki dahar, Gus Dur beki huro-guro, Gus Dur beki. Lah tapi ku Allah diangkat. Tanda kewalianana aya geus ulah hese-hese tanda kewalianana loba lah. Tetapi kan lamun deuleuh sosokna kitu bae urang. Urang ge lamun kabeneran hirup babarengan jeung Tuan jeung Syekh Maulana Hasanuddin, pasti bae kahirupanna biasa bae. Tapi kapan karomana lain lalagaan? Urang lamun babarengan jeung Syekh Syarif Hidayatullah, meureun biasa bae wali teh. Ya eta mah urusanna batin, urusan Allah. Lamun urang nyaritakeun tentang wali, aya nu di gunung bae, anu di leuweung bae, aya nu teu daek, kitu bergaul jeung masyarakat, eta mah wali-wali anu leutik pangkatna. Nu di gunung bae, wali teh di leuweung bae, wali di jero imah bae, wali leutik pangkatna. Lantaran nyana teu ngurusan umat. Wali nu istimewa mah nyana diangkat jadi wali umat kaurus ku nyana. Emang geus kitu bae diciptakeun ku Gusti Allah, teu boga kasieun, teu boga kariweuh, teu boga kaprihatin. Nyana bae saakan hirup babarengan jeung Allah, ngan ditugaskeun ku Allah, titah nyampaikeun ka umat. Hampangeun Gusti Allah mah jelemana nyana daharna beuki tapi peuting hudang babari. Ras ka diri urang. Peuting molor bae. Maca Quran saayat heuy.
ngadengkeun ngaji mun teu bari ngopi teh jalan. Dek ngaji geus pas ini jeung tukang nguduk heula. Dan lain-lain sebagai jauh amat sih urang mah kos kitu amat sih. Ketika salat asana bareurat amat. Neuleun berjamaah asing urang mah. Oh bisa kos kitu. Urang mah sakitu diberena ku Gusti Allah. Lamun nu diangkat ku Gusti Allah tuh babarieun jeung hampangeun. Naon hesena tuh sabenerna mah teu kudu make babacaan tapi Allah selalu mere babacaan. Baca eta peureum Kanjeng Nabi Nuh set di luhur laut. Baca eta lengkah ngalegaan. Baca eta bunga lengkah ceuk Kanjeng Nabi Nuh ka ulama tapi hayang datang bae. Cidah ka Kanjeng Nabi Nuh tah di negara ka negara dek dakwah. Tah ditiup ku angin. Di India datang ke Mesir brek datang. Percis kos kipudoli ku hari. Atuh. Neu kumaha atuh. Hayu baheula makan make babacaan ku hari mah nyana mah make bensin. Berangkat ti dieu Karangkas Bitung, datang plek we ka ditu. Mantak ku harus mengetahui dong. Harga bensin mahal. Bodem habek. Jauh jasa. Ya Allah ya Rabbi lah lalakon Kanjeng Nabi Nuh. Teu aneh Allah deuk nyiptakeun makhlukna, dijadikeun rasul, diangkat jadi rasul nyampaikeun ai leuleuwihan mah luar biasa Kanjeng Nabi Nuh kadaekna jeung pohara jasa Kanjeng Nabi Nuh dakwah tanpa pangrid da'watu lailan wa naharon. Tetapi geninganan eueuh anu iman ka anjeunna jeung ka Gusti Allah. Ngalengis Kanjeng Nabi Nuh. Kurang kumaha Gusti? Yes. Tugas maneh mah lain kitu, cek Gusti Allah. Dawah. Deken jeung tadeken urusan aing. Urusan umat. Siapa dawah? Ulah sok ngalengis. Teu meunang emang Gusti abdi ngalengis nafsu. Ketika maneh dakwah kemudian maneh ngalengis ko tedaek narurut etalah nafsu. Jangan nurut jeung teu nurut mah tama urusan lain urusan mana urusan umat jeung urusan aing tama urang geuh ketika urang dakwah kok batur teu narurut nafsu urang eta tah mun hayang nafsu di dinya tah urang urang nyen pondok pesantren deuh teu daekeun dararatang ye santri nafsu ai sia mah pokona mah ulah mikiran kos kitu cak Gusti Allah hayu deuk nyen pondok mah nyen pondok bae santri make ku aing didatangkeun mun aing henteu atuh sia mah sia bae ibadah ka aing. Hese-hese amat kudu make tabel segala menerima siswa baru. Geus lain karena Allah tamak geus kitu mah tu nanahonan. Ieu mah lamun deuk ikhlas, kos kitu mah ngaranna teu ikhlas, pek bae indek mah. Ketika urang dakwah, haju hayang dituturkeun etalah nafsu di dinyana nu kudu diomean ku urang. Tuh aya perbedaan urang jeung kiai anu ku haju urang nebendu etalah nafsu ngaranna. Perbedaan puasa bae ge datang ka kuari teu nanya embung aing mah dinya asal aya ki uci bae ge. Naon beda puasa jeung aing? Kunaon sih? Ibadah ka Allah nundek dari mana Allah kok bendu ka kula? Kula mah teu pernah bendu ka sasaha ge. Adapun perbedaan tuh masing-masing bae ge Allah nu narimana. Aya nu embungeun datang ka imah kula teh hayang aing mah ka imah ki uci kajeng kumaha datang ka paeh aing mah ner karugi-rugi sia goblok. Ji atuh naon aing mah rugi henteu naon henteu ngan paling aing mah teh dibere jeruk doang ku sia. Tuh rugi kabehan mah tungtungna mah. Eta aya kiai nu geus kitu ulah ulah mun aya tetangga urang kitu nasehatan ulah ibadahna titah ku Allah nundek narimana Allah. Adapun urang jeung urang atuh biasa bae perbedaan maju biasa tuh kok jadi perbedaan kos kitu kuari aya nu embungeun nikahkeun esa aya teu leuci moal aing mah moal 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 kajeun kumaha kurang puasana beda jeung aing lebaran beda riweuh aing mah cenah kana ya Allah ya Allah can nyaon salah saha nu bener saha eta mah sesuai jeung kayakinan lantaran dina ilmu thariqah mah bawa ilmu teu kudu nanyakeun ka batur sia ilmu sia pake sesuai jeung keyakinan ulah neuleu batur batur mendek nuturkeun deuk teu sia yakinkeun ka Allah haju yakin ka Allah tong geus adapun batur deuk nuturkeun deuk teu bendu tama urusanana sabodo tama we aya nu dikonci masjid
aya nu teu meunang nah nahonan teh teh kikituan teh geus bae hayu ulah sok aja bendu eta kadanya kacelikula nikahkeun aya ki uci main moal moal geus teh hayang kapanggih emang kunaon sih geus musuh bae bong beda lebaran jeung aing. Iya iya teu geuna naon teu naon teu mah urusanna urusan ibadah ka Allah. Tah eta nafsu tah mun hayang nyaho tah di jerona teh nafsu tah kos kitu tah. Tah eta lamun hayang nafsu tah kos nyaho nafsu tah kos kitu. Ya Allah ya Rabbi ko handap amat sih Quran aya di nyana hadis aya di nyana kitab aya di nyana. Perbedaan kos kitu ko jadi teu nanya sih. Nah iyalah hawa nafsu nah ieu keur carita Kangjeng Nabi no ngalengis ka Gusti Allah. Gusti ko eh cek Allah. Eta mah nafsu sia. Ulah di bawah siapa dakwah? Ajak, reken terreken lain urusan sia. Ampura Gusti. Aduh, salah. Teh Kangjeng Nabi Noh salah. Sujud Kangjeng Nabi Noh cerik ngalih mantek nuh ngaranan. Loba kesalahan cerik asal ngadoa cerik Kangjeng Nabi Noh. Masya Allah. Hei, kau. Kaulah teh ye laisa bidolalah tersasar tersalah kaulah mah ngajakan teh ibadah ke Allah lantaran kula walakinni rasulun mir rabbil alamin utusan pangeran uballigukum risalati rabbi kaulah nyampaikan ke anjen karena risalah pangeran kaulah. Ia perintah laksanakan, ia larangan jauhan. Wa ansahu jeung kaulangan nasihatan dengan berharap supaya bareres, baragus. Wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Nu maneh teu nyaho kaula mah dibere nyaho ku Gusti Allah. Mun deuk aya siksa bakal dibere ku Gusti Allah nyaho. Mun deuk aya panas bakal dibere ka nyaho ku Gusti Allah. Mun deuk aya hujan bakal dibere ka nyaho ku Gusti Allah. Eta mah urusan kaula jeung Gusti Allah. Lantaran kula diangkat jadi rasul, selalu nyambung Gusti Allah. Instruksi-instruksina ka kaula. Wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Yo, urang ibadahan Gusti Allah. Kumaha eta umatna? Aw ajibtum man jaakum minal mir rabbikum ala rajulin minkum. Tetep bae umatna ngabageud bae, ngabageud teu daekeun iman ka Gusti Allah. Endahan terus bae ngarautan kayu nyeun patung. Aya patung anu keur diuk, aya patung anu keur jongkok, aya patung anu keur nangtung malah bobogaan anu ngacer. Datang ka kuari aya. Ih, macem-macem teh patung teh dibabawa Kangjeng Nabi Nuh keur dakwah teh. Dulur sadaya kade, ulah ibadah ka salian pangeran, ibadahan pangeran Allah khalaqas samawati wal patung diacung-acung. Yeuh, pangeran mah yeuh, pangeran teu nyeri kumaha coba. Ya Allah, ya Rabbi, patung diais. Naon Nuh, naon Nuh? Ngomong coba deui. Ngomong coba deui. Ubudullah, coba deui nu bendas. Ubudullah, nu bedas. Ubudullah, ibadah sia ka Allah. Ye, yeah. Pangeran mah ye, yeah. Patung. Nyerin teh coba. Ya Allah, ya Rabbi, lain lalagan lu anta Kangjeng Nabi. Begitu ngadenge kisah Kangjeng Nabi nu, can sabara. Tuh, ngabubungah ka hate Kangjeng. Can sabara horenganan dibandingkeun jeung Kangjeng Nabi nu. Aing mah kakarak dicaci, dimaki, sapira diciduhan. Horenganan Kangjeng Nabi nu mah ditararongton di edan-edan. Eta kan bahasa Quran, inna lanaraka fi dhalalin mubin. Cakaomna kaula mah deuleuh maneh. No, jalain jelema bener. Aing mah deuleuh sia teh dhalalin mubin, sasar sia mah sarua jeung gembel tuh. Dikitu-kitu kan dhalalin mubin eta beuh pohara jasa. Cak Kangjeng Nabi be barang ngadenge kisah Kangjeng Nabi nu can sakumaha percis kos tadi teh percis kunaon sia diputuskeun cinta kakarak sakali ya ieu mesti lukali diputuskeun cinta oh be dilukali ya ieu teu ngagujubarkeun maneh aing mah biasa bae sia kunaon ngalamun be dagang rugi sabaraha kali sakali kakarak teh beak modal doang aing mah jeung imah-imah jeung pamajikan ditarik kabeh ku mitoha. Gara-gara dagang rugi, ayo bapak majikan kita balik.
Jadi aing mah lain modal bae, lain dagang bae, anak pamajikan wabeh disita. Disita, disita ku mitoha. Aju kuari atuh aing ngin mitoha anyar. Can sakumaha sia mah pen sakitu mah. Tenang bae lah. Jadi kan leuleuh sate. Oh, jaheueuh nya tuh. Bener oge. Masyaallah tah. Lamun aya nu saluhureun teh kos kitu tah. Urang teu handap tiis ka Kanjeng Nabi ge barang dikisahkeun ku Gusti Allah tentang Kanjeng Nabi Nuh alaihi salam anu lain dicaci dimaki deui ke kabelah ditunaye. Ieu Kanjeng Nabi Nuh teh dibohongkeun, dijejeleh, diedan-edan, digembel-gembel. Tiis sate Kanjeng. Kabelah dituna kumaha? Bakalna masih kene terus waktuna seep. Wallahu a'lam bissawab. Golal ulama mujasaba ulama warsala mawiyah tubasun dan mutasaba mawiyah ingki basat ilal Yaman dari negara Yaman bisana di arba'ina indalam tahun 40 walaiha ubedullah laniku tetap ingatasih Yaman utawi Ubaidullah bin Abbas aku Abdullah tegasa diri Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu moga nyelar benar sapa saking kabeh kalau ma farra Ubaidullah maka sama-sama lalu sapa Ubaidullah aku ma basyru maka natebi sabaki basyara lalu Yaman ingat atas negeri Yaman wabah adinahulan nada ya basyar ing agamanya basyar biabu khasif amanin kalawan kang ulih tuna-tuna nerga wazabaha lan nyemelaya basar waladaya Ubaidillah ing anak rorone Ubaidillah bin Abbas wabaa lan ngadaya basar al muslimat ing sakih wadon kang muslim hunaka lan iku tetu hata kalan ngarusak ya basar al hormati ing sakih kehormatan walamma ba'asa aliyun ilaihi harifah lan semang-semang sangutu sapa ali ilaihi marin yaman sa'ingki harisah inna kudama al asyari haribah maka malayu basyarun sabaki basyari lasyam marin negara syam marajalan babai sapa Ubaidullah Ibn Abbas ila baladil ibal ila biladil yaman marin gul negara yaman walam yazal lan orang gingsir-gingsir wa Ubaidullah walian baiku kang ngurus biha galawan biladil yaman hadda kutila aliyun maradin bunuh sepasin ali radiyallahu bukan ilar berdosa saking ali walaham adubnu ngucap sebagai Ahmad ibnu Hanbal wajaru lan liyane Ahmad bidal iman saking burang-burang iman walam yakbut li basar iman ngadomingkan tentang peperangan Muawiyah cek ulama nu tadi ngutuslah Muawiyah kaki basar ke negeri Yaman di tahun 40 di negeri Yaman numimpin negeri Yaman harita Ubaidullah bin Abbas dulur Abdullah bin Abbas itu berarti Allah kanjeng radhiyallahu anhu kalau mapar Ubaidullah barang lumpat Ubaidullah jadi kibasar diutus ku ki Muawiyah untuk menduduki Yaman. Yaman diduduki ku Ubaidullah maka ketika utusan Ubaidullah, utusan Muawiyah ngaran ki Bashar masuk negeri Yaman, Ubaidullah lari. Setelah lari, maka ki Bashar didinyalah menduduki sebagai gubernur di negeri Yaman. Buatan ki Muawiyah. Manehana dia didinya terus nyeun kagorengan-kagorengan seakan-akan nyana okos gajual agama. Teu mamrih nyana geus teu make agama Islam. Sehingga dua anak Ubaidullah dibunuh kunyana dipencit. Masya Allah. Wabaal muslimat. Gitu kene. Awewe-awe anu muslimat dijual kunyana seakan-akan diamatkan. Dirusak kehormatan-kehormatanan. Membabi buta ya ki basar. Masya Allah. Eta kekarak zaman Muawiyah ngeskos gitu. Didinja Sidina Ali ngadengi bahwa Yaman seperti kos kitu. Sidina Ali ngutus Harisah bin Kudama al-Asyari untuk menyerang kitu Bashar ke negeri Yaman. Diseranglah harita Sidina Ali kapan di Najab. Berarti di Irak. Nah, ka Syria kaditu ka Syam. Ya, langsung serang. Lupatlah Bashar eleh kucat-kacir ka Syria.
Faraja Ubaidullah bin Abbas kembali dari Ubaidullah bin Abbas ke negeri Yaman. Tidinya lah walam yazal walian biha teerin-erin terus ngurus Yaman yakni jadi gubernur. Datang kasih dina Ali dibunuh hatta kutila Aliu. Cik Ahmad bin Hambal dilanjutkan. Wallahu a'lam bishawab.